Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah. Bismillah, alhamdulillah. Wa syukru ala ni'amillah. Wa billah wa bifadlillah wa bisyafaati rasulillah Muhammad abdillah. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin wa biqawli yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minas samiil 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Wa qala an-nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim. Amma ba'du. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya pada pagi menjelang siang ini kita dapat bermusyafahah, bersilaturahmi di Masjid Abdurrahman bin Auf. Mudah-mudahan ku angkatna ibu-ibu di bumi sewang-sewangan cek paripaosna teh mah jauh di jugjug anggang di teang mipir-mipir gawir, mipir-mipir tanjakan sejang ngadeheus ka ieu masjid. Mudah-mudahan jantenkeun hiji amal soleh pikeun bekal urang di yaumil kiamah. Amin ya Allah ya Rabbal. Sabab saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing saha jalma anu dongkap ka hiji majlis ilmu sing teu nyandak buku sareng patlot atanapi pulpen, wala taktubu harfan wala qalaman, sareng teu nulis sahuruf-huruf acan, ganjaranana lir ibarat ngamerdekakeun 1000 hamba sahaya. Upami ku urang ditinggal berarti eta mangrupakeun kaistimewaan urang menghadiri majlis ilmu. Ibu-ibu anu kusim kuring dipihormat, alhamdulillah dina deungeut ieu urang masih keneh dipaparin kasehatan ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu mangrupakeun hiji kenikmatan luar biasa. Bahkan dina kondisi ayeuna anu henteu menentu, boh kondisi politik, boh kondisi kesehatan, tapi tetap urang kedah mensyukuri kana nikmat Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu anu kusim kuring dipihormat, dina deungeut ieu sim kuring bade ngajelaskeun tentang daurul mar'ah fil Islam, peran ibu, peran istri numutkeun ajaran Islam. Upami ku urang ditinggal sateu acan kadongkapan Islam atanapi nu disebat pra-Islam, sateu acan Allah Subhanahu wa taala ngutus
Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di tanah Arab urang kauninga kapungkur disebat sebagai zaman jahiliyah. Naon ari zaman jahiliyah? Ternyata dina eta zaman sata acan diutusna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku Allah Subhanahu wa taala kehirupan bangsa Arab tebih tina tatanan agama. Jahiliyah sanes hartos bodoh wungkul, tapi jahiliyah tebih tina agama. Bahkan anu aya hubunganna sareng materi ieu kumaha bangsa Arab pra-Islam dongkap mereka memperlakukan perempuan, mereka memperlakukan kaum ibu sangat-sangat tidak dihormati. Bahkan ketika ada seorang ibu melahirkan anak perempuan, itu merupakan sebuah aib bagi dirinya dan keluarganya. Tidak sedikit ketika anak dilahirkan, banyak sekali yang dibunuh. Untuk itu bagaimana kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatkala Islam hadir di tengah-tengah mereka, Islam mengangkat harkat derajat seorang perempuan. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh para sahabat, "Wahai Rasulullah, siapa yang harus aku hormati setelah mencintai Allah dan Rasul-Nya?" Rasulullah menjawab dengan lantang, "Ummuka, ummuka, ummuka, summa abuka." Rasulullah sampai dengan 3 kali mengatakan ibumu, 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 kemudian bapakmu. Bahkan kalau kita lihat peran seorang perempuan dalam Islam sebegitu luar biasa. Imam Syauqi mengatakan bahwa ibu ibarat madrasah. Jika kita persiapkan, maka sesungguhnya kita sedang menyiapkan suatu bangsa yang besar. Makanya tidak heran dikatakan madrasatul ula. Ibu adalah madrasah pertama. Ketika kita lihat apa yang dikatakan sebagai madrasah, madrasah adalah sebuah sekolah. Tentunya bagaimana seorang ibu peran mendidik dalam kesehariannya adalah anaknya. Makanya kita lihat di sini pendidikan-pendidikan yang harus ditanamkan oleh kita semua, khususnya kaum ibu. Yang pertama adalah yang disebut tarbiyatur ruhiyah, pendidikan ruhani. Kalau kita lihat kondisi hari ini terbalik. Memposisikan anak itu, pendidikan yang dilakukan oleh seorang ibu adalah tarbiyatul jasadiyah, yaitu pendidikan secara fisik. Padahal kalau kita lihat
ada 3 komponen pendidikan yang pertama yang harus dilakukan oleh seorang ibu. Yang pertama tarbiyatul ruhiyah, yang kedua tarbiyatul aqliyah, dan yang ketiga tarbiyatul jasadiyah. Nah upami ditinggal ke urang ayeuna kondisina tibalik di urang mah. Nu kahiji tarbiyatul jasadiyah, nu kadua aqliyah, katilu terakhir ruhiyah. Urang tinggal ayeuna naon cenah pendidikan ruhiyah atanapi pendidikan rohani ieu? Nu kahiji nyaeta pendidikan aqidah. Laras Bu, tanamkeun kana diri urang, tanamkeun dina manah urang, tanamkeun ka putra-putri urang, tanamkeun ka turunan urang la ilaha Bu. Tinggal kondisi Nabi Yakub alaihissalam tatkala anjeunna ngadidik keturunanana, anjeunna ngajelaskeun ma ta'buduna min ba'di, anjeun rek nyembah naon lamun kaula, lamun abah. Saur Nabi Yakub alaihissalam parantos teu aya. Ari urang mah kumaha Bu? Ma ta'kuluna min ba'di, rek kadahar naon, rek tuang naon, mau makan apa engkau jika aku sudah tiada? Laras Bu, mun emut ke murang kalih urang menuju di mana we? Duh, tos dahar teh acannya. Sanes nu emut teh tos ibadah teh acan. Makana Islam nganjurkeun, ngajelaskeun ka urang sadaya tadi. Tarbiyatul ruhiyah. Akidah heula anu ku urang kedah dipayunkeun. Makana nalika murang kali gurudag lahir ke alam dunia, pertama kali nu dilakukeun ku sepuhna, ku orang tuana, khusus ku bapakna, kalimah-kalimah thayyibah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kunaon cenah bet kedah kalimah-kalimah thayyibah, bet kedah kalimat-kalimat tauhid. Ternyata ieu pondasi pertama anu dilakukeun ku seorang ibu atanapi apa. Karena naon? Allah Subhanahu wa taala ngejelaskeun alam tara kaifa daraballahu mathalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha tsabitu wa far'uha fis sama tu'ti ukula kullu hinin bi'izni rabbiha wa yadribullahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatazakkarun. Karena jelas upami akidah parantos kuat ngancik dina diri, ngancik dina ati sadubari, insyaallah fi kulli ardin tato'a wa nanu mas'ulun an islamiha. Upami urang tos kiat keyakinan, kiat akidahna, di mana wae urang cicing, insyaallah urang bertanggung jawab atas keislaman. Karena tadi pondasinya jelas akidah. Terus nu kadua, tarbiyatur ruhiyah anu kadua nyaeta tarbiyatul ibadah. Bu, tugasna naon? Urang ayeuna diciptakeun ku Allah ke alam dunia ibadah. Terus Bu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya, bahkan sim kuring ayeuna ngemut yuswa 36 tahun naon ngantos dilakukeun nalika kumaleunang di alam dunia. Sok mengevaluasi diri, sok ngahisab diri, ya Allah. Nah seueur ibadahna, nah seueur maslahatna,
Nah seueur mafsadatna bunya karena naon nalika urang ayeuna diciptakeun ku Allah di alam dunia pikeun ibadah insyaallah urang ke baris nuju kehidupan berikutna cing naon bu persiapan tos ku urang dipersiapkeun apakah urang ayeuna nyibukeun diri mempersiapkeun amal kin kangge di akhirat cobi upami ditaros ayeuna tah siap tah acan menuju alam kematian sadayana tah acan nyebatan naon tah acan siap punya kunaon tah acan siap hidup itu satu perjalanan menuju perjalanan berikutnya ibu-ibu ayeuna bade angkat ka Jakarta atau nepi ka Bandung ibu-ibu sibuk teu enjing bade piknik ka Depok ka Kubah Emas bunya nu dipersiapkeun ku ibu-ibu naon kaiji ongkosna bunya leres nu kadua anggoan komo ibu-ibu anggoan teh tiluhur rugi ka handap kedah matching leres bu tos anggoana rengse naon tuangeun ngaluput tos aya luputna bingung keneh teu aya gorengan nu moal digorengan luput hungkul teu deusian moal raos dieusian teh urang bade ka mana bu perjalanan mangsa dinten urang menuju perjalanan akhirat tuh khalidina fiha abada naon anu dipersiapkeun angkat ka Depok wih deui ka Sukabumi ka alam kubur wih deui mah ka alam dunia moal tos dipersiapkeun amit acan goreng ge bu ieu mah urang tadi bu tawasau bil haq wa tawasau bis sabr sok mengevaluasi diri ya Allah naon nu tos dipersiapkeun bahkan bunya khairun nas anfa'uhum linnas tos manfaat acan kangge lingkungan sekitar karena tadi kemanfaatan orang nalika orang aya di lingkungan sekitar upami eta ngandung ibadah karena ibadah sanes nu disebat ibadah mahdoh bungkul bunyi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun urang ayeuna diciptakeun ku Allah di alam dunia pikeun ibadah teh aya dua anu disebat ibadah mahdoh sareng ibadah gair mahdoh insyaallah ari ibadah mahdoh mah bunya terkadang urang teh naon salatna osok ngaosna osok laras bu teras naon deui menghadiri majelis taklim osok anu teu acan naon tadi ternyata bu ada aya anu disebat ibadah gair mahdoh anu disebut hablum minan nas sareng hablum minal alamin tinggal ku urang bu ternyata ibadah vertikal ka Allah teh luar biasa tapi urang ulah hilap aya anu disebat ibadah papadaning makhluk anu disebat ibadah horizontal Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nganjurkeun ka urang ayeuna misalkeun aya hiji hadis nu luar biasa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu saha jalma anu percaya atanapi iman ka Allah sareng kana poe akhir fal yukrim jarahu maka urang kudu ngamulyakeun tatangga bu atos ngamulyakeun tatangga
Zaman kapungkur mabunya nyuhunkeun cengek nyuhunkeun nanaon teh biasa. Ayeuna kumaha Bu? Isinnya nyuhunkeun uyah isin. Sanes usumna cenah ayeuna mah. Padahal itu bagian tina naon? Fal yukrim jarahu. Memuliakan tetangga, nyuhunkeun anu patukur-tukur, bahkan upami masihan teh bunya kapungkur mah da ayeuna mah tos seueur naon. Tos seueur wawadahan anu teu kedah diwangsulkeun deui kitu nya. Masihan sapiring pas ngauwihkeun teh bunya dieusian deui. Bunya karena naon saur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al yadul ulya khairu minayadus sufla. Panangan di luhur eta langkung saya tibatan panangan di handap. Tapi karakter urang ayeuna hoyongna kumaha? Masihan atau nabi dipasihan? Punya pembagian BLT ayeuna teu kabagi wae. So Indonesia Bu sanes diurang unggul kasusna teh. Punya tah makana tadi Bu, fal yukrim jarahu. Muliakeun tetangga. Bahkan saur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza tabakhta ahadukum maraqatan fa'akthir ma'aha. Di mana anjeun masak nyayur maka seueurkeun kuahna ngarah kabagi gitu. Fa'akthir ma'aha. Tujuanna ngarah ngabagi. Punya kapungkur mah upami mencit hayam nu gigireunana sok kapasihan terus dan naon heuh hayam teh tadi namina ge sato punya ancade ka imah batur ngotoran imah batur punya tadi Bu ibadah teh sanes ibadah hungkul nu kadua hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Sajalma nu iman ka Allah sareng ka Rasulullah, apunten, sareng ka poe akhir, maka kudu ngamuliakeun tamu. Atos ngamuliakeun tamu Bu? Atos tacan. Komo tamuna teh eta naon Bu? Eta mah dongkap ka bumi teh rek pinjem duit. Buru-buru dikunci. Enggal-enggal dikunci teu aya kitu carioskeun. Padahal bener saur Kanjeng Nabi Muhammad tadi, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Makana lepat Bu urang mah nya nyebat semah teh disingkat naon? Urang ngesekeun nu tengah nu gaduh imah gitu. Padahal saur Kanjeng Nabi tadi urang kena memuliakan. Gaduh cai herang. Gaduh teh manis bunyi. Karena tadi ieu bagian naon? Bagian tina ibadah ghair mahdoh. Tah hal-hal anu kieu teh ayeuna parantos luntur. Laras Bu? Tos jarang. Nalika Idul Fitri kapungkur mabunya ngageriwing rantang gitunya. Ayeuna mah cekape melalui WA. Punya supados naon tadi? Urang hirup li alam dunia anfa'uhum linnas. Urang manfaat kangge anu sanesna. Karena tadi Bu ibadah teh sanes ibadah mahdoh hungkul tapi aya disebat anu ibadah ghair mahdoh. Makana numutkeun para ilmuwan kesolehan sosial dengan kesolehan spiritual niscaya harus sejalan dan harus selaras. Karena naon? Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Bu, harus sejalan karena tujuan salat tadi Bu sanes hubungan orang vertikal ke Allah hungkul tapi hubungan kita dengan sesama
makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan tinggal Bu aya di hadis may yagrisu gharsan aw yazra'u zar'an sareng saterasna saha jalma anu ngagaduhan tatanen. Barang siapa yang memiliki tanaman kemudian tanaman itu dimakan oleh burung, dimakan oleh hewan-hewan yang lainnya, maka biarkanlah, dan niscaya itu bagian ibadah kita. Ieu mah sanes bunya urang moe pare payunan bumi aya hayam. Hayam di babe teh Bu, di babe, di pangpeng dan naon Bu tinggal. Pare urang anu nuju di poe seep sakarung moal. Wah. Diacak-acak. Da paling kesakieu. Punya mun cenah eta teh aduh kenging capek beleke, kenging ngeprikan, tapi emut hadis eta Bu. May yagrasu gharsan aw yazra'u zanan fayaqulu tayran aw bahimatun. Sareng saterasna eta hadis bahwa itu bagian daripada ibadah bunyi. Makana tadi ibadah teh sanes ibadah madu hungkul seueur pisan Bu. Bahkan tadi absus salam ala man arabta wa man lam ta'rif, ucapkeun salam ka jalma anu boh kenal atanapi henteu kenal. Ya minimal urang mah anu kenal hungkul dan naon hirup zaman ayeuna mah naon Bu seueur suuzonna. Cobi Bu, urang nuju di jalan tiba-tiba aya jalmi anu assalamualaikum naros di urang dijawab waalaikumsalam. Da kaituna teh loba kasieun ieu jalma bade naon cenah sieun dihipnotis. Punya leres teu? Ya minimal sareng anu tadi anu kenal. Absus salam, ucapkeun salam pamit tiasa minimal saur Kanjeng Nabi ibadah anu sederhana urang tadi senyum. Gumujeng punya, tapi gumujengna ulah nyari lah gitu eta mah. Punya. Ieu bagian tina ibadah. Membuat orang lain senang itu bagian tina ibadah. Punya. Karena tadi urang hirup papadaning makhluk, urang peryogi ka makhluk oge Bu. Urang ngantunkeun, urang peryogi nu sanes teu? Peryogi pisan. Prosesna sabari proses hiji nalika urang ngantunkeun urang peryogi anu ngaibakan beres Bu terus diibakan apakah beres teu acan urang peryogi kanu mengkafani beres mengkafani urang peryogi anu nyolatkeun urang beres nyolatkeun urang nah beres teu acan peryogi kana tukang kubur beres Bu makana tadi Bu kesolehan sosial eta oge penting kangge bekal urang hirup engke di akhir bari. Ibu-ibu nu kusim kuring dipihormat salajengna selain tarbiyatul ibadah aya disebut tarbiyatul akhlak, pendidikan akhlak. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus ke alam dunia ieu pikeun naon? Nyempurnakeun akhlak. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Bunyi zaman ayeuna ngarupakeun zaman anu urang kedah hati-hati. Arus globalisasi ku urang teu tiasa dibendung bunyi makana urang kedah ngagaduhan filter urang kedah ngagaduhan saringanana naon nyaeta agama salah sawiosna akhlak Bu. Tinggal we ku ibu-ibu sadaya mangga upami teu percanten generasi ayeuna generasi anu naon secara fisik hebat luar biasa Bu bahkan fisikna teh sok kalangkungan ibuna laras lebih kene jangkung murang kalihna lebih kene ageng murang kalihna laras karena tadi secara fisik secara jasadiah tos cekap tapi secara akhlak ieu masih keneh kirang.
Bunya zaman kapungkur mah Bu penak sareng guru teh naon isin nyumput terus Bu nyumput teh sana sieun ayeuna mah naon janten kumanya kedekatannya seperti dengan teman-temannya sendiri karena akhlaknya tadi tinggal oge ayeuna murang kalih anu sok ruang riung heg ku ibu dicaram sieun teh Bu kalau ka urangna anu sieun punya kalau ka urangna anu sieun karena naon tadi akhlakna kapungkur masim kuring upami mapa bade sakola gaya ibu-ibu atana pisan nu saluhureun nyebat punten parunten leres ayeuna mah naon ngaleor we kos oray leres etika anu kedah dibangun akhlak makana tarbiyatul akhlak luar biasa seorang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahkan akmalul mu'minina ahsanuhum khuluqa leres Bu sampurna jalma mukmin maka eta kumaha ditinggal dina akhlakna makana sim kuring sok naros ilmu heula atanapi adab heula Bu ilmu heula tanapi adab heula adab heula dipayunkeun Bu tinggal ayeuna anu terjerat korupsi jalmi pinter sanes parinter mata manehna teh korupsi oge karena tadi kepintaran mengalahkan adabnya Bu anu malingan artos nagara sareng maling artos sana salit punya eta bingung eta mah artos tos beunghar mobil tos sabaraha hiji bumi di mana-mana gitu punya masih keneh kirang karena naon teu ngagaduhan adab teu ngagaduhan kaisin ari urang mah hirup teh hoyong naon punya kangge tuang we hungkul ge cekap leres Bu ieu mah tos tuangna cekap itu tapi merasa kirang ternyata naon ternyata adabna artos urang dipaok artos urang Bu eta teh punya makanya tadi terbiatur ruhiyah peran seorang ibu sangat penting ketika menentukan pendidikan anaknya untuk ke depan makanya ketika kita mendidik anak kita hari ini bahwa mendidik itu adalah untuk generasi berikutnya memperbaiki bangsa karena Bu ibu itu luar biasa pola asuh ibu sangat luar biasa sangat mempengaruhi terhadap karakter seorang anak bunya karena naon aya peribahasa Sunda uyah matara sok tes kalur kahandap Bu kahandap berarti upami anak generasi ayeuna karar itu berarti sahana nu lepat buah itu tidak akan jauh jatuh dari pohonnya punya saur hadis Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullu mauludin yuladu alal fitrah fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajjisanihi anak ketika dilahirkan ke alam dunia itu dalam keadaan fitrah anu nyebatkeun suci bersih tapi aya oge numutkeun ahli pendidikan fitrah itu anak memiliki kecenderungan itu nanti dipengaruhi oleh seorang bapak apakah mau dijadikan sebagai seorang Yahudi dijadikan sebagai seorang Nasrani
atau majusi, rek dibereumkeun, rek dihideungkeun, rek dibodaskeun, rek dikonengkeun, tergantung anu ngadidikna. Laras teu Bu? Coba Bu, pendidikan ieu teu langkung urang. Contoh, ibu ngagaduhan murang kali pameget, dididikna secara istri tiasa tuh Bu? Tiasa wae Bu. Eta lepat kan Bu nya, ditiasakeun kurang ada resep misalkan pameget tapi hoyongna teh istri cenah gawe cara-cara istri. Tinggal pasihan acukna sanes warna gelap. Kan ari pamegat mah kedana gelap-gelap Bu nya. Pasihan warna teh warna-warna ngagenjreng. Pasihan warna pink, ungu tiasa kan Bu nya? Tiasa wae. Da teu aya aturan. Ta eta pola asuh anu lepat saraosna mah. Eta murang kalingkin tos ageungna gaulna seueur sareng saha? Pasti sareng istri. Mainana ayeuna di pasihan mainan anu papasakan. Ke hobina ge kumaha Bu? Masak. Laras teu Bu? Tadi fa abawahu telangkung orang tuana. Arek dibereumkeun, rek dihideungkeun tiasa. Makana karakter itu akan merubah tergantung siapa yang mendidiknya. Bunya, laras teu? Kan ari urang mah tos biasa bunya ngagaduhan murang kali istri, oh warna acukna warna pink, ungu. Gaduh murang kali pameget warnana anu gelap-gelap, pasihan mainanana ari murang kali pameget mah pepestolan, mobilan. Bunya mun dibalikan tiasa mungkin tinggal hasilna bunya pasti resepna teh eta sareng istri we eta teh deui padahal mah pameget nu istri balikeun ku urang ayeuna karakterna seperti laki-laki kuat mangkeng Bu, pasti kuat dididik secara laki-laki dikerasan acukna ieu simkuring yakin eta karakterna sapertos tibalik. Makana tadi fa abawahu kumaha urang bade dirobih tadi ka dibereumkeun, dihideungkeun, dibodaskeun, dikonengkeun tergantung urang. Makana tadi Bu, urang mendidik teh kedah hati-hati. Simkuring gaduh murang kalih dua, ya Allah zaman ayeuna mah ngadidik teh luar biasa. Punya di kasaran murang kali ayeuna mah sanesieun. Bunya mungkin lebet KDR teh. Terus Bu, paraur ayeuna mah bunya. Matakan simkuring sok naonnya dina satya pada salat Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun. Bunya waj'alna lil muttaqina imama. Dikerasan nebihan dihayukeun kitu Bu. Makana tadi serba salah ngadidik urang kali ayeuna mah benten sareng kapungkur bunya. Tapi nu penting tadi aya hiji ikhtiar usaha maksimal ti urang sadaya. Makana tadi numutkeun pendidikan Islam tarbiyatur ruhiyah heula. Ruhiyah meliputi akidah, ibadah, akhlak. Bunya akal engke dipengker. Akal posisina aya nomor 2. Urang mah ayeuna sok lepat bunya. Urang gaduh murang kali di TK. Murang kali di TK teh naon? Sok ari ibu-ibu mah geuningan sok berbisik-bisik, sok seueur curhatanana sareng ibu-ibuna deui. Duh alhamdulillah murang kali simkuring mah tos tiasa maca. Alhamdulillah seratanana tos sae. Padahal eta nomor sekian Bu. Nalika alit seusia TK menjelang SD bahkan usia SD pun kedahna ditanamkeun karakter makana simkuring bingung. Pendidikan ti TK keneh murang kali teh tos kedah tiasa nyerat dipaksakeun
sareng tadi lepatna orang tua nalika ninggal murang kali teh acan tiasa maca sok kukulutus. Ari maneh belet-belet teuing. Ulah nganoakeun kitu, Bu. Uningan teh ucapan. Komo deui ari ibu mah kumaha, Bu? Orang tua mah saciduh metu saucap. Tapi anger we ningnya. Dasar bodoh maneh mah. Ka bisa tinggal, Bu. Komo deui ayeuna masa pandemi punya mendidik anak diserahkan kepada orang tua seueur murah. Aya hiji kasus murang kalina ngantunkeun disiksa ku ibuna. Aya oge ibuna anu bunuh diri stres menghadapi anakna. Bunya nauzubillah, Bu. Karaos ku ibu-ibu raraos. Aya simkuring mah tenang we, tugas acan antepkeun, da mal dihukum. Antep we. Tapi ari ibu mah sok kudu. Aya simkuring mah tenang we. Tenang, Bu. Da mal dihukum. Ranking hiji engke 10 20 tahun yang akan datang bukan itu, Bu. Sanes-anu kitu. Nu penting karakterna heula. Ari urang mah punya naon? Sok sieun teh dipasihan nilai ku ibu guruna. Bu, sanes goreng matahan telas sanes, Bu. Tapi ini pendidikan ada pola yang salah. Bahkan ada salah satu SD yang tidak mau menerima anaknya tatkala belum bisa baca. Berat, Bu. Ibu upami ninggal urang mah eleh ku orang Jepang, Bu. Ninggal murang kali di Jepang pendidikan pertama sanes pendidikan nulis, maca sanes, tapi pendidikan yang bersifat membiasakan diri. Satu, bangun tidur tepat waktu. Kedua, setelah bangun tidur langsung ke air. Berikutnya upami urang mah pangintennya kedah salat. Berikutnya membereskan tempat tidur. Ari urang mah sanes neng ujang ulah damel eta. Wios ku ibu neng mah diajar we, neng mah ngapalkeun we. Leres kitu, Bu. Nya, padahal mah urang kali coba didik menyimpan buku pada tempatnya. Tak karakter eta anu lepat, Bu. Terkadang tadi punten orang selalu membanggakan diri anak yang tadi terus tiasa maca dan kayak gitu tiasa yakin. Aya teh murang kali sekolah di TK duka SD kelas genep teh tiasa maca aya. Da teu aya, Bu. Pasti tiasa maca wae. Tenang we gitu, Bunya. Tadi, Bu, mendidik anak itu tadi pembiasaan diri, karena karakter itu luar biasa. Karakter itu kan bahasa Sundana adat kakurung ya kakurung kuiga teh karena urangna tadi tidak mau merubah. Ketika sudah dirubah insyaallah, Bu, makana ayeuna nalika ngadidik murang kali hiji, Bu, pembiasaan diri dulu terhadap anak. Yang kedua baru tadi langkahnya tarbiyatul akliyah, pendidikan akalnya. Upami pendidikan ruhiyah tazkiyat, berikutna akliyah. Karena naon, Bu? Orang diciptakan ku Allah Subhanahu wa taala ngarupakeun khalifah di muka bumi ieu. Nalika janten khalifah tangtosna ku Allah dipaparin akal. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Salajengna wa 'allama adamal asma. Tinggal, Bu. Wa iz qala rabbuka lil malaikati, nalika Allah ngandika ka para malaikat, inni ja'ilun fil ardi khalifah, saestuna kaula rek ngajadikeun rek nyiptakeun manusia sebagai khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Saur para malaikat,
wahai Rabbku, wahai Allah, kenapa engkau hendak menjadikan manusia sebagai khalifah di muka bumi? Padahal sikap mereka itu perusak dan penumpah darah. Malaikatnya protes, Bu, hoyongan jantan khalifah. Makanya orang bersyukur diciptakan ku Allah Subhanahu wa taala, dilahirkan ke alam dunia iya, Bu. Bu, sel telur opum yang ada dalam diri kita itu ribuan, tapi yang jadi satu atau kembar. Makanya kita bersyukur, Bu, ya, bisa lahir ke alam dunia ini. Padahal sel-sel telurnya itu banyak sekali, ya, ribuan, yang jadinya satu atau kembar punya. Makanya kita bersyukur dijadikan oleh Allah sebagai manusia dan tugasnya khalifah. Bahkan malaikat pun protes, tanda petik punya, protes ke Allah, nah jenabat manusia, padahal manusia masih sifatnya tadi perusak, penumpah darah. Laras, Bu? Penumpah darah tinggal. Ada enggak harimau ataupun binatang ataupun hewan yang membunuh anaknya? Teu aya, bunya. Ari jalmi aya. Padahal ku Allah dipaparin naon? Akal. Bunya, nauzubillah. Makanya protes malaikat. Kunaon cenah ya Allah? Engkau menjadikan manusia sebagai khalifah, bukan kita. Makanya kita harus bersyukuri. Di situ ternyata ada jawabannya. Wa 'allama Adam al-asma. Allah memberikan, mentransformasikan ilmu pengetahuan kepada Adam alaihis salam. Dari hal-hal yang tidak diketahui menjadi diketahui karena manusia ku Allah dipaparin akal. Nah, yang kedua makanya tarbiyatul aqliyah, pendidikan akal. Bu, akal ibarat seperti pisau. Uning ka peso punya gaduh di dapur. Peso sok diasah tara ku ibu. Semakin diasah semakin akal ge sami punya. Semakin digunakan, semakin dilatih, maka akal itu akan cerdas. Makana dina kitab ta'lim muta'alim dijelaskan alla lan tanalal ilma illa bisittatin saumbika an majmu'iha bibayanin zakain. Ilmu itu akan didapat melalui 6 tahapan. Yang pertama zakain. Zakain itu kecerdasan. Bu, murang kali ayeuna sararasna kecerdasanna luar biasa. Karena naon? Nutrisi, asupan gizinya luar biasa. Tapi aya anu langkung luar biasa deui tatkala memasukkan akal atanapi mengasah akal anak kita, yaitu satu, Bu, dengan Al-Quran. Bu, uninga pemain catur dunia bisa mengalahkan pemain catur dunia dengan usia 16 tahun, ternyata mengasah akalnya dengan apa? Membaca Al-Quran. Bahkan upamiku usim kuring ditinggal murang kalih nu parinter di kelas teh rata-rata anu hafalan Qur'ana luar biasa. Ari sakedah nama pan meureun da maneh nama pinter tina Qur'an, meureun otakna tadi tos ngebul meureunnya itu upami dianggota mah. Tapi tadi orang yang memiliki hafalan banyak ternyata sinergis dengan nilai akademisnya, Bu. Makana tadi nalika subuh biasakeun murang kalih kedah ngadaras Al-Qur'an, tilawah Al-Qur'an, ngaos heula. Makana sim kuring di sakola ngagaduan konsep one day, one ayat, one hour, one juz. Sadinten saayat setoran, sadinten ngawas Al-Qur'an sajuz. Hapunten, sajam. Da ngawas Al-Qur'an masa kurang langkung sabar menit, Bu? 45 menit sajuz. Tapi ai urang mah tadinya seueur naon godaan-ana namanya bade ngaos geus carangkeul deui kana ke 5 menit kieu gitu punya. Nah, dinonton sinetron
nyari mukaan HP teras gitu punya teh kabosen bu urang kedah sinergis tadi makana ngadidik murang kali urang narika hoyong cerdas hiji bu sering-sering ngawas Al-Quran eta resepna teh bu nu kadua pembiasaan karena naon akal otak urang upami sering dianggo upami sering diasah insyaallah bu moal pikun makanya tadi upami usiana atau 10, 60, 70 ka luhur teh memang tadi kedah seueur aktivitas biar ingatanana tadi da upami misalkan ayeuna cicing teu seueur kegiatan bunya biasana naon tadi sok nyaketan kana kapikunan komo coba ya emang tinggal punya ibu-ibu terus usiana sepuh tiba-tiba ayeuna belajar da sim kuring yakin sim kuring ayeuna nyarios anjing dah hilap deui tong ning anjing sajam 2 jam deui hilap deui punya da tadi makanan tadi latih gitu punya tapi sanes kitu punya nu penting upami ibu-ibu anu tos yuswana ieu mah tadi niatanana ka majlis ilmu mah li'ila kalimatillah da yakin lamun niatna belajar mah sim kuring sok 2-3 jam oge hilap deui lebet cepil kenca keluar loh cepil kanan makanya tadi nalika ngadidik ngurang kalih urang kedah tadi sering bu pembiasaan diri kotrotan pas sholat saya bertahap salit sakeclak lami-lami janten sa lodong cikaracak ninggang batu lila-lila jadi legok bunyi ya lihat air hujan klak gitu bunyi nah otak orang ibarat gitu kekuatan otak kita itu 1 gelas jangan diisi oleh 1 teko cekap isi setengah gelas heula upami kekuatan otak murang kali urang ayeuna sagelas di pasihan sate koda lepata kitu bunya di bumi teh dihayu-hayu ge da moal tiasa tas we tong dipaksakeun kiatna setengah atau setengah nu ieu engke deui we gitu ka ibu guru nyuhunkeun dispensasi gitu ieu mah dipaksakan atuh murang kali teh naon stres ingat bu UN beberapa tahun yang lalu ketika UN belum dihapuskan ada siswa yang gantung diri betul bu karena apa? Takut tidak lulus. Ketika tidak lulus itu sebuah aib. Mereka gantung diri. Seueur kasus bu. Nah makanya tadi orang kedah pembiasaan diri terhadap anak-anak kita. Oh sanggem nasak itu, nyasak itu. Dipaksa-paksa oke moal tiasa. Akal peryogi sagelaseun pasian setengah gelas atana bisa gelas ulah di pasian saember kemudian saember tetep bu yang masuk itu tadi 1 gelas nah makanya tadi numutkeun keterangan tadi orang kedah bertahap kotrotan pasorat sailan dan insyaallah bunya sedikit-sedikit lama-lama menjadi bukit gitu bunya tapi nu penting memang dawam pembiasaan dan pembiasaan itu ternyata sulit urang mah teu istiqomah bunya kan pembiasaan teh istiqomah bunya coba ibu upami misalkan ba'da netepan salat ayeuna ngaos 2-3 lembar dan teu dibiasakeun kewe dibiasakeun teh pas Ramadan gitu punya dikebut SKS sistem kebut semalam pokona mah sasasi khatam ya alhamdulillah gitu oge bunya daripada henteu aya ikhtiar sama sekali bu terus terakhir bunya nembe tarbiyatul jasadiyah pendidikan jasad bunya fisik tuangna bunya anggoanana di akhir ternyata bu dalam Islam mah ibu upami nuju ka kandungan nu demutan naon begitu di USG murang kaina istri atan nepi bah meget terus bu
posisi atas di mana? Sehat, alhamdulillah. Naon dipersiapkan, naon acukna kadanggunya. Padahal tadi tatkala nutfah tos aya dina rahim ibu-ibu sadaya, pembiasaan diri anu janten ibu itu harus membiasakan hal-hal yang baik. Bahkan tadi ibunya ada sebuah penelitian, tatkala dalam rahim ini seorang anak diperdengarkan musik, tidak cicing bu si murang kali itu hasilnya. Tapi ketika dilantunkan Al-Quran, anak itu nyaman, tenang, bu. Ini luar biasa. Makanya tadi nalika gaduhan kakandungan, tempel ke ngaos bunya. Pembiasaan dirinya sejak kecil. Bahkan sejak dalam kandungan itu harus sudah dibiasakan. Ibu-ibu anu kusung kuring dipe hormat. Insyaallah upami jasa dia mah urang tos naon namina teh kewajiban urang bunya memberikan makan, memberikan ketenangan kepada anak-anak kita secara fisik. Bahkan nuju alit kedah dilatih olahraga. Karena naon saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mukminul qaim, mukmin yang kuat, mukminul qaim yuhibbu innal mu'minil dhaif, dipika cintaku Allah daripada mukmin anu lemah punya. Makanya fisik urang kedah kiat, bahkan kedah diturunkeun ka murang kali urang. Karena naon? Kesehatan oge ieu prioritas utama. Punya doa orang kan naon sing cager, sing pinter, sing singer. Leres teu bu? Doa ka murang kali teh jang sing cager, sing pinter, sing singer. Bahkan naon anu ku urang diucapkeun nalika urang neme tepang sareng wargi urang, sareng rencangan urang. Pasti nu ieu pertanyaanna naon? Kumaha damang? Leres teu? Ente pertanyaan anak, kumaha gaduh artos? Ente. Tapi pertarasan anak, kumaha kabarna? Laras bu? Makana tadi secara fisik, iya orang oge peryogi. Makana tilu tingkatan tadi. Nalika orang melakukan pendidikan kamurang kali orang, nyaeta tarbiyatur ruhiyah, nu meliputi akidah, ibadah, sareng akhlak. Nu kadua, tarbiyatul akliyah, akal murang kali urang, akal generasi urang. Terus terakhir nu katilu tarbiyatul jasadiyah, pendidikan secara fisik. Ibu, mudah-mudahan urang sadayana ngagaduhan murang kali putra putri anu soleh tur solehah, murang kali anu janten qurrata ayun pikeun urang sadaya. Karena tadi ieu anu baris nyalametkeun urang. Leres teu bu? Mendidik murang kali adalah aset yang tak terhitung nilainya. Karena kita menginginkan memiliki anak yang soleh yang selalu mendoakan kita, ya. Makanya ketika setelah sholat kita dibiasakan mendoakan orang tua kita dengan doa Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Karena tadi bu, upami ngagaduhan murang kali insyaallah ganjaran orang tetap ngocor. Laras teu bu? Dina hadis Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, coba amalan naon anu terputus? Tilu bunya, sedekah jariyah, ilmu manfaat, murang kali anu soleh. Nah mudah-mudahan urang sadaya ngagaduhan murang kali nu soleh tur solehah pikeun pibeukeun jaga di yaumil akhirat. Rupina mung sakitu nu tiasa didugikeun sim kuring, bilih aya luhur saurna bahe carekna, sim kuringna da dihapunten. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.